Para mitra sadaya nuju ngabandungan dongeng nuju dona Rusia Curug Cikidang. Ieu dongeng karangan Kileksa para mitra sabada atuh namatkeun bagian ka-22. Ayeuna Mang Jay bade neraskeun bagian ka-23. Ulah kirang-kirang ngapunten dina kakirangan sareng kalapatanana. Mangga para mitra dongeng judulna Rusia Curug Cikidang urang lajengkeun dina bagian ka-23. Ari anak gajah naon cenah para mitra? Yang menea aduh bisa menea asal gajah awakna sakitu buadagna aya anak gajah namina menea para mitra samenea rasa eutik aduh sagede menea cenah para mitra sadaya sakedik eta teh para mitra samenea kitu aduh mangga para mitra sadaya dongeng urang lajengkeun carios nyambung judulna Rusia Curug Cikidang. Ieu dongeng para mitra karangan Kileksa Tekaraosnya bagian ka-23. Kasugri kaum dangu sadaya nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng, Mang Jay ngahaturkeun nuhun, mangga nyanggakeun carios nyambung judulna Rusia Curug Cikidang dina bagian ka-23 ieu dongeng karangan Kileksa. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rusia Curug Cikidang. Ayeuna nincak bagian ka-23. Sakumaha nu kauninga dina akhir bagian ka-22 urang parantos dugi ka nalika mangkurip sareng Bah Jilun pendak sareng Ading. Ading harita teh dina kaayaan kapiuhan para wargi sadaya. Ai ceuk pamikirna mah anjeunna teh parantos tarung sareng Arjuna kitu. Padahal mah ngalungsar we cenah harita teh nyampai dina akar. Kumaha terasna sabada harita Ading tepang sareng mangkurip oge sareng Bah Jilun. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, kaayaan jempe nu tiluan ngaharuleng. Nu kadengengan sora manuk nu recet di sarada. Sora angin nu nebak dang daunan pating korosak matak waas ngan aya rasa keung jeung geueuman. Bulu punuk pating puriding. Kumaha atuh Mang? Tak kitu pangalaman Ading mah cenah. Ceuk Bah Jilun sanggeus rada lila. Sadar kana kaayaan kudu buru-buru direngsekeun. Harita teh para mitra dak aya keneh di pileuweungan. Teuing Bah kuring ge bingung ye dibere katerangan kitu mah. Sabab pangalaman Abah jeung Ading teh anehna keur. Teu kaharti ku pikir, teu kahontal ku akal. Matak lieur kana hulu. Na di mana atuh anak kuring teh ayana? Naon sababna bet aya di alam nu teu kahontal ku pikiran kuring? Mangkurip kalah jiga nu poek hate, tatanya ka jalma nu sarua bingungan. Nya puguh atuh para mitra taya nu bisa nerangkeun da sarua ngarasa heran ngan dina akhirna Bah Jilun usul deui. Ayeuna mah urang balik we heula atuh lantaran kudu dibadamikeun kalayan api. Ulah di dieu bisi goreng balukarna. Naam atuh ngan wayahna we ulah parondok harepan. Bantuan neangan anak kuring teh. Kumaha atuh ari teu diteangan mah mangkani geus nincek ka poe katilu ieu teh. Mangkurip harita nyarita bari ngalima. Ulah salempang mangkeun bae lah da kuring ge moal cicingeun. Tang tu bakal ngabantu sakuntut satekah pola. Salila masih keneh nyawaan mah moal rek eureun neangan, rek terus maluruh nyinining. Sabab ku ayeuna kajadian kitu teh beuki panasaran pikeun kuring mah. Ceuk Ading tegak. Abah ge moal eureun tang dumilu neangan nepi ka beunangna. Hayang hasil ku Abah. Da geus janji rek dikawin apaan? Bah Jilun sieun kaelehkeun. Hate Ading ge panas pok deui nempas. Nya kitu mang da nyinining ge geus daekeun ka kuring mah. Asal kudu sanggup ngelehkeun Arjuna. Tapi hanya kala eleh keneh kuring teh sabab can boga ilmu nu mati. Keun wae da moal mundur rek terus diakalan sangkan Arjuna bisa eleh. Pabari ayeuna mah mun Arjuna eleh teh moal burung beunang nyinining oge. Oh, tapi ka mana nyusulna? Nya nyaho lemurna? Nyaho? Arjuna mah cicingna di Madukara.
didinya bisa ditanyakan kalancekna jadi raja di Amarta. Pasti kapanggih. Lancekna teh Dharma Kusuma geuning. Atawa lamun panggih jeung Bima Bratasena tanyakeun. Atawa lamun hese tanyakeun we ka Wasemar. Pasti kapanggih. Babari neangan Arjuna mah lemburna ge negerak. Temal ading bari seuri. Oh jalanna ka mana? Teuing tanyakeun ka urang Bandung. Ih, kumaha ieu teh jang ading. Kalau merebutkeun catur tanpa buku, yuk urang baralik. Ulah loba carita nu tanpa guna, matak namahan bingung ka kuringna ongko. Moal aya gunana mikiran siluman mabarina oge, cek Mangkurip nyapih nu silih tempas. Teu panujueun ku nu pitu patut para mitra sabab nu dicaritakeun teh urusan anu teu puguh. Ampura we Mang, dan nya eueuh gunana ngomong kitu teh nya. Da eta si ading sok ngajak pasya wae di mana-mana teh tara jempe tah. Ih, nah kalah kanu ding ka kuring. Ugu abah nu kitu teh mah. Nah, ka abah nu ding teh puguh maneh. Abah, maneh? Itu jelema. Kumaha ieu teh kawas lain kolot bae. Rek baralik atawa moal. Kajieun teuing ari moal mah kuring merek balik lah. Geus capek neangan anak teh rek dipikiran deui di imah. Cek Mangkurip bari ngaleos. Teu ngareret deui kanu keur patorong-torong. Bah Jilun jeung ading teu ngaromong deui tuluy duana nuturkeun ka Mangkurip. Barali kalembur Cibonteng bari mawa pikiran nu anyar. Lalakon nu karanapan ku ading jadi bang baluh hate nu kacida beratna sajeroning di perjalanan. Nu tiluan taya nu nyarita Jarongjon leumpang bari mikir. Ading inget kana pangalaman peuting tadi. Ari Bah Jilun ngarasa kaget ku caritaan ading yen nyinining teh aya di nagara siluman. Nu geus kasabaku manehna. Sedengkeun Mangkurip mikiran anakna hayang geura kapanggih. Sarta hayang nyaho ka nagara siluman nu minang nipu. Gancang ngacarita para mitra, Bah Jilun jeung baturna geus anyog kalembur. Tiluan muru ka imah Mangkurip nyampak teh Bioon keur ngalange dina golodog sorangan. Ngalamun mikiran nu jadi anak, barang jol aya nu datang teh meuli curingha. Ngan bae hatena nyeblak reuwas da salakina lengo. Kumaha anak urang teh Kang Kurip? Nageus geuning lengoh wae balik unggal balik teh. Bioon nanya bari nangtung. Tuluy pindah diukna ka jero ari Mangkurip can ngajawab, kalacat unggah gek diuk satengah meubeutkeun maneh. Dituturkeun ku ading jeung Bah Jilun, sarerea pating lalungsar bangun ripuh, komo ading mah mending ngaleh-leh. Lantaran jabati capek teh leuleus, beuteungna murilit hayang dahar. On, akang teh can meunang laratan nu pasti, tapi aya keneh untungna, lantaran kabeneran bisa nulungan jang ading nu ampir cilaka. Tayeuna bisa kabawa ka lembur, bari mawa beja nu rada aneh puguh ge. Ngan samemeh ngabejakeun eta lalakon, jung nyokot heula cai teh yeuh. Mun aya mah sakalian jeung dahareunana lalawuhna akang capek ieu teh. Mangkurip nyarita ka Bioon. Bioon jiga nu malaweung teu hideng nyadiakeun cai ka salaki nu kakaradatan. Lain teu gumati da biasana mah tara kudu dititah. Ngan kiwari mah malaweung mikiran nu jadi anak, sanggeus diingetan kitu kakaramanehna inget tuluy ngajawab bari nangtung. Hampura Kang Kurip. Kuring teh kawer inget wae ka si Nyai. Heug da dahareun mah aya cai teh loba, ke daguan sakedeung nya. Leos Bioon ka dapur rek nyokot susugu. Ading rada cenghar deui ngadenge aya dahareun mah, peujitna tuluy murilit bangun teu sabar. Diukna rada cengkat panon buringas. Lapar mang lah di kamari teu mangge cai-cai acan. Kungsi jajan ge basa keur lalajo bat aya nu teu aya karasana, da duit ti anger wae deui. Ke sabar jang bibina keur nyokot cai teh. Bisi rek dahar majung sakalian ngarah aya tanaga keur ngobrol. Jawab Mangkurip bari tetep ngajemprak sila paroman halu. Nah, asal manggih lalawuh heula mang lah, ulah murilit teuing beuteung. Sabar atuh ding, da bagi sarua ngarasa lapar ieu teh. Bah Jilun nempas. Keur kitu torojol Bioon datang tuluy nuna teko dieusi cai teh. Jeung baskom nu dieusi pais beunyeur meunang nyeupan. Lalawuhna opak meunang meuleum geus ditunaan dina palupuh. Gek diuk deui bari nyarita. Sok atuh ngaropi heula mun geus jag-jag geura cacarita. Nah kumaha neangan nining teh aya hasilna henteu? Kelanan on sing sabar heula nya akang teh capek keneh. Jeung nadi karunya ka jang ading nu ti kamari teu manggih da barang dahar.
Kop ngopi heula ujang lumayan keur ganyela pejit. Mang hatur nuhun mang. Teu kudu 2 kali nawaran ading narima kana susugu. Malah Bah Jilun sarua sonagar da beuteung ngalapar. Malah akhirna matiluan bala kecerakan disaksian ku Bioon nu ngahuleng bangun bingung. Ading meuni segut ngopina, pangrampusna da pugunyaan lapar. Dahareun teh teu lila geus ladis di daharan ku tiluan. Tuluy arudud siga nu nikmateun naker padahal hatena mah bingung. Ieu mang memeh medar caritanya. Leuwih hade tepungan heula Aki Andri jeung Pak RT. Ngarasa kalian dibadamikeun ieu teh. Nya kumaha saterusna? Tangtu Aki Andri mah terangeun kana carana leuwih hade. Bah Jilun bari neuteup ka Mang Kurip teh ngajukeun usul. Maksudna mah nyaritakeun pangalaman nu tadi teh rek sakalian dibejakeun hareupeun Aki Andri. Ngarah langsung dibadamikeun keur pilampaheun saterusna. Yung atuh teang ku Abah kuring malungse, jawab Mang Kurip bari tetep ngajemprak sila, panon melong kaburuan. Ogah, daek Abah mah. Jung nangtung leos init ngajugjug ka imah Aki Andri. Ari Mang Kurip jeung ading ngaharuleng bae, bangun teu malire kana kahayang Bah Jilun. Malah basa manehna init ge, teu direret-reret acan ongkoh mah, ongkoh-ongkoh we bari udud. Bari ngareureuhkeun kacape ngan Bioon nu teu geunah cicing lantaran salakina asa hese pisan rek cacarita matak gregeteun nu ngadagoan. Kumaha keula ieu teh Kang Kurip meuli jiga nu hararese atuh nyarita teh. Kumaha ari pangalaman jang ading na geus meunang laratan ngeunaan si Nyai atawa kumaha? Geuning tadi nyarita kitu apaan? Sabar on. Urang ngadagoan Aki Andri heula ngarasa kalian bisa dibadamikeun. Urang ngatur pilampaheun saterusna, jawab Mang Kurip tenang pisan. Panon tetep melong kaburuan atuh ngahuleng bae Bioon teh, terus rumenghap bangun seunga. Teu kungsi lila kurutak Bah Jilun datang deui, tapi teu bareng jeung Aki Andri atau Pak RT. Tetep balik sorangan gek diuk dina urut tadi. Mana Aki Andri teh? Cek Mang Kurip bari ngareret. Can datang? Malah anu sejen ge can aya bejana jiga nama urang we nu pangheulana balik ke Mang Kurip. Bae rek medar lalakon si ading malah bejakeun ka Bioon bisi panasaraneun. Cek Bah Jilun siga nu hanyelu. Pupuh panasaran mah atuh Bah, sok atuh terus kumaha geura cacarita atuh. Kieu on. Yang ading geus kungsi manggihan anak urang, tapi di hiji alam nu teu kaharti ku pikir, teu kahontal ku akal. Lantaran aya di alam samar, bisa nakalinya teh kabeneran we bungkul. Ari kajadian nu sabenerna mah kieu geura yeuh. Barabat Mang Kurip medar pangalaman ading, malah pangalaman manehna jeung Bah Jilun ge diterangkeun. Atuh meuli colohok Bioon teh manehna teu ngarti meus-meus acan, matak helok aya kajadian kitu. Tapi nimulkeun kapanasaranan nu luar biasa. Naon sababna nyinining aya di tempat lalajo bari jeung ngakukeun kakarasa kedeung. Padahal initna ti imah teh geus lila pisan. Para mitra kaum dangu, Mang Kurip tuluy nyarita, tah kitu lalakonna teh on. Jadi can kabawa budak teh ngan pikeun maluru mah geus aya laratan ieu teh, tapi kudu jeung nu ngarti. Cek Mang Kurip nutupkeun caritaanan, panonna melong ka Bioon. Nama ke bingung atuh. Ususul atuh kaditu ku akang. Ajak balik bising kajongjonan piraku teu nurut ari ku bapa nama. Bioon ngababarikeun pisan. Sigana bae teu pati sadar yen alam siluman lain bantrak-bantrakeun nu handap elmuna. Kaharti ku akang ge on, tapi ka mana jalan ari lemur eta teh pan. Nya susul kanu aya sora gamelan pan geuning unggal burit oge sok kadenge ka dieu. Wa teuing mun disusul mah aya. Nama ke bingung-bingung teuing akang teh jung susul engke mah ku akang ajak balik budak teh. Mang Kurip ngahuleng. Malah ading jeung Bah Jilun colohok bengong asa satuju pisan kana omongan Bioon. Dipikir-pikir barodo lalaki teh da puguh kaweur jeung riweuh pikiran. Tapi tiluanana can ngabenerkeun sapaik sagemlengna. Sabab can yakin bakal kapanggih nu keur nangap wayang teh. Jeung deui hate Mang Kurip marmir bisi ngalaman jiga ading, jeung deui bisi teu nyaho kana jalan balik. Nah, kalahkang haruleng. Ari geus puguh kitu mah susul we.
Piraku rek eleh ku budak paksa mungen mah. Piraku rek teu nurut kanu jadi bapak. Bioon ngagebah nuker ngahulang. Mangkurip rada ngarenjag da bieu teh lelembutan kumalayang ka alam nukung si kasaba ku Bahjilun jeung Ading geus kacipta ku sawangan. Oh, kaharti ayeuna mah naon salah namun ku urang disusul we ka ditu nya. Da meureun moal burung kapang ya asal aya sora gamelan we. Mangkurip bangun asa-asa najan bibirna ngedalkeun ucapan kitu ge. Hatena mah can boga kayakinan nu pasti. Tapi Ading ngerikat nempas. Satuju mang lah. Yulah jeung kuring urang susul ka ditu. Sugane kapanggih. Lantaran kamari teh peuting tadi nyinining ngadagoan deukeut panggung wayang. Pasti aya ge aya keneh di dinya. Ayo jang Ading sugan we aya milih. Jeung deui panasaran mang teh hayang ngabuktikeun habisa lamun ngahaja. Apaan Bahjilun jeung jang Ading mah teu ngahaja ngan ukur kabeneran wungkul. Mangkurip satuju rada regreg hatena ari jeung Ading mah. Tanyalah. Urang kitu ayeuna mah lah tapi kumari Abah? Teu Abah mah teu satuju. Lantaran eta pagawean teh ngabahayakeun. Leung basa lamun kapanggih kalayan lancar kumaha lamun nyasap kanu picilakaeun. Mangkanya geus yakin nagara siluman teh keur nanggap wayang teh di Pileweungan. Sarta teu jauh ti Curug Cikidang. Jadi lamun dijorak teh mata kilaka, Abah mah teu satuju. Ceuk Bahjilun tegas. Manehna teu nyaluyuan kana kahayang Bioon tapi Ading geuwat nempas. Tapi bah, lamun teu disusul mah tungtungna atuh. Naon gunana neangan nyinining teh atuh ari geus aya laratan teu disusul mah. Keur naon ka nagara siluman dah hese. Jeung di bisi nu nipu teh bisi lain nyinining nu sanyana. Sing inget kana pengalaman Abah. Pan buktina kunyuk geuning. Cek Bahjilun mengaskeun harpan anu tiluan. Malah Bioon colohok bengong ras inget kana pengalaman Bahjilun. Nu hasil mawa nyinining tapi buktina jadi monyet. Nah kumaha pengalaman Abah teh cing kuring macan ngarti. Kieu ding sok Bandungan sing bener ye. Abah rek nerangkeun pengalaman nu kabangi ku Abah. Bising teu percaya bisa nanyakeun ka Bioon atawa Mangkurip atawa ka sabeungeusi lembur ye. Dasar rega pada nyaho atuh kawan tu jadi ribut pan salelembur. Jadi ear sadesa. Uluh, nah kumaha Abah? Sok atuh caritakeun. Derak-dak Bahjilun nerangkeun pangalamanana. Ditetek ti mimiti neang nyinining tug nepi ka danget harita, malah dibejakeun sagara lupa obrolan jeung nyinining semamalihan teh. Ku Ading di Bandungan kalayan daria bulu punuk pating puringkak manehna ge timbul rasa sieun. Tah kitu lalakon nu karanapan ku Abah teh. Nu ngaran nyinining di alam siluman mah yakin ngan ukur mamalihan. Buktina malah monyet da ku Abah ka alaman. Buat teuing nu ngobrol jeung maneh ge kunyuk atawa surili. Moal jauh ti kitu ding euy. Nu tiluan ngaharulang. Caritaan Bahjilun gede pangaruhna nu akhirna mah maksud Mangkurip jeung Ading teh geus paheut jadi puyar deui lantaran jadi hariwang. Sok sieun nya nu ngaku nyinining teh monyet, tapi Mangkurip mah rada panasaran. Da manehna can ngalaman nyabah ke alam siluman nu keur nanggap wayang teh pok ngomong. Ayeuna mah kieu we atuh Bah saran ti Abah bieu kaharti pisan sabab memang kudu waspada urang teh. Tapi kuring hiji bapa nu anakna keur meunang cocoba. Jadi najan naon bae nu bakal tumiba ku kuring moal burung disanghareupan. Asal nu jadi anak kapaluruh nu sanyana. Jadi putusanna mah kuring tetep hayang nyaho ka ditu. Lamun engke aya sora gamelan ku kuring rek disusul. Nah aya buktina atawa ngan saukur sora. Nah tempatna sarua jeung nu kapanggih ku Abah atawa henteu. Dina hal ieu kuring hayang yakin, hayang kaalaman ku sorangan. Jadi najan bari jeung samar-samar ge tetep rek disusul. Keun lah. Ke naon we nu kapanggih? Da meureun aya jujutanana engke ge. Cek Mangkurip jadi beuleud hatena, Bioon ge kahudang deui sumangetna pok nemalan. Bener pisan kudu disusul ka ditu ka tempatna. Malah mun meunang mah kuring rek milu hayang ngabuktikeun. Mun tepung di ditu jeung kuring rek diolo we satekah pola sangkan daek balik. Cek Bioon para mitra manehna sumanget pisan. Para mitra kaum dangu. Harita sabada Bahjilun ngadenge caritaan Bioon jeung Mangkurip tulu nyarita. Nya kajeun ari kitu mah atuh. Ngan Abah moal milu.
jeung nadeui ka dewe sing adi-adi bisi patebung jeung nyimas korowelang. Bah Jilun siga nu nyeungsieuna. Ari adi ngahulang bingungeun teu milu ngomong deui jempe bae bari rumengha. Tah kitu we bah teu naon-naon ari abah moal milu mah lantaran kuring teh nyaah ka anak. Najan can yakin ge tetep rek disusul nyaeta hayangeun ngayakinkeun. Hayang ngayakinkeun hayang. Mangkurip negaskeun maksudna. Ari maneh rek milu ding. Teuing bah lah bingung ya. Ading usapan tarangna manehna nyaan bingungna teh. Da eta kapangaruhan ku pangalaman Bah Jilun. Jadi timbul rasa was-was bisi nu kapanggih ku manehna ge monyet atawa siluman. Da lamun kitu mah ulah gagap ading. Kira-kira satengah hate mah euy leuwih hade ulah bising cilaka. Keun urang teangan ku jalan sejen nyinining teh. Da abah ge moal cicingeun ngan ayeuna capek abah teh lah. Capek pisan abah teh kawan tu penting tadi teh disiksa ku siluman kunyu. Jeung tadi tas ngidar di leuweung jadi rek balik heula abah teh nya. Ceuk Bah Jilun bari nangtung. Manehna hayang reureuh heula di imahna. Nya mangga atuh bah. Dan nya kudu reureuh heula keun ieu malah rek dibuktikeun ku kuring sugan we aya milik teh mal mangkurip. Geus kitu mah Bah Jilun teh teu ngomong deui tuluy balik meningingki da puguh capek geus hayang reureuh. Bion jeung ading teu nemalan duanana bangun hareugeun bingung ku pilampaheun. Sakedapan mah nu tiluan ngaharulang bae najan geus aya kapastian kitu oge. Mangkurip masih keneh mikir dua kali. Bisi nu rek dilampahkeun teh nincak disalam. Harita teh hatena beuki panasaran hayang ngabuktikeun sorangan kanu ngaku ngaranining di alam siluman. Nah eta teh anakna atawa lain jeung deui hayang ngalaman sorangan tepung di ditu. Kumaha tumang sirah kuring rieur ye. Asa bingung ari kieu carana mah sok sieun nu kapanggih ku kuring teh siluman, lain nining nu sanyana. Ading ngamimitian nyarita. Ayeuna mah kieu we jang nya. Ulah waka di pikiran teuing mending oge reureuh heula di imah, tepungan inung ujang bisi dedeupeun. Engke pas sore ujang ka dieu deui urang ngobrol kawas ayeuna. Sugan we leuwih tumanina ari hate jeung pikiran tiis mah. Dah kitu we jang. Ulah waka dipaksakeun jeung deui susuganan aki antri datang. Urang menta nasehati anjeunna tah kitu? Jawab Mangkurip bari neuteup ka ading. Ya mang atuh mang keun ke bade ka dieu deui nya sabab najan diteruskeun ge kalah kalieur sirah teu kop tiis sok panas deui ku perkara anyar. Da sugan teh Bah Jilun teh can ngalaman model kitu. Ading satujueun pisan badami teh rek reureuh heula ngaraha teh jeung pikiran rada tentrem. Tah kitu we jang jigeura balik heula. Geus kitu mah tuluy ading teh balik teu lila geus jauh. Di imah Mangkurip tuluy cicing di imahna ngareureuhkeun kacape. Sedengkeun Mangkurip jeung Bioon harita carolohok bengong jiga nu beak piomongkeun. Pikiran teu daek tenang sok bulak-balik kanu teu puguh. Ari kaayaan beuki beurang bae panon poe beuki panas sarta jalma-jalma nu tas ti leuweung jeung ti kebon geus barali. Aki antri jeung Pak RT katut nuliana can aya nu datang, siga namah naryangan nining kanu jauh. Puguh Bioon jadi panasaran pok nanya ka salakina. Kang Kurip, nah kumaha ari aki antri ka manana cenah inditna? Wayah kieu can datang kawas nu katutuluyan kanu jauhnya. Ari maksudna mah rek neangan ka pilemuran cenah jadi ayeuna mah moal burung keur ngidar ka ungar lemur meureun maluruh anak urang. Sabab jantang tu aya di leuweung anak urang teh. Bisa wae najan ka lembur sejen ge bisi aya nu ngiwat babakuna mah. Jawab Mangkurip dari apisan. Hari Kang Kurip kumaha atuh narek tulus atawa moal neangan ka nagara siluman teh? Ari ceuk pamikir kuring mah ulah kapangaruhan ku lalakon Bah Jilun. Bisi matak jadi halangan wungkul. Cobaan we teang ka ditu sugan aya ulah loba teuing mikir barina oge. Dioon keukeuh. Sangka nyusul ka nagara siluman da geus teu sabar hayang geura nyaho kana nasib nini bisi nya aya di nagara siluman. Nya moal bisa ari langsung ka nagara siluman mah atuh sabab teu nyaho jalana akang mah. Jeung deui Bah Jilun atawa jang ading mah pangna barisa tepi ka ditu teh sasat katipu atawa kabeneran wungkul. Jadi lamun ngahaja mah cantang tu bisa da puguh eueuh alamat nu yakin. Tapi najan kitu ge memang akang teh panasaran hayang nempo ku panon sorangan lah. Nah nya anak urang teh aya di ditu. Tapi can yakin teuing kumaha carana lamun hayang tepung je.
mangkurip jiga nucang caya kene bisi teu bisa anyog ka lemur siluman nu keur nanggap wayang teh. Nah, make bingung-bingung Kang Kurip. Ayeuna mah kieu we Kang Kurip kulantaran ading jeung Bah Jilun datang ka ditu teh kabawa ku sora gamelan. Sugan we ka Kang Kurip ge bisa mun ngadenge sora gamelan teh geuwat susul ka ditu. Nah di mana ayana? Tak kitu carana mah Kang. Oh, kaharti ku akang ge kaharti. Da nya kudu kitu meureun. Sabab nu jadi lemar galantaranana sora gamelan, nu jadi kasang tukangna sora gamelan. Atuh nu kudu dijadikeun bahan pamikiran oge eta pisan. Keun engke jang ading rek diajak init ka ditu nyusul sora gamelan mun aya deui nu kadenge. Pasti aya unggal sore ge sok kadenge. Kuring mah ngabandunganna ge unggal sore malah batur ge sarua nyaraho kana hal ieu teh. Tah kulantaran kitu asa teu kudu panjang pikiran. Buleudkeun pikiran teang ka alam ditu. Nanya anak urang teh aya, lamun nanggap wayang geus kapanggih, hartina anak urang bakal kapanggih. Carana mah kumaha we sangka niat urang laksana. Bion tegasna keur bakat ku hayang ngayakinkeun ka salakina, ngarah daek nyusul anakna. Heueuh bener lah. Keun urang jadikeun we ini teh moal bareng jeung Bah Jilun rek duaan jeung Jang Ading. Ngan rek nanya heula ka aki santri susuganan bisa mere piwejang nu hade. Itu naon-naon kitu oge. Jep duanana jarempe deui. Ayeuna mah geus paheut pasini, geus parat badami putusan mangkurip rek indit nyusul anakna. Satuluyna Bion ka dapur rek nyadiakeun sangu keur nyuguhan salakina. Jeung deui manehna ge candahar deui da pikiran kaweun. Tapi ayeuna mah rada tenang lantaran geus aya harepan anyar. Aya bukti yen nyinining hirup keneh. Najan aya dina genggeman nulian oge, boh dirina boh batina tangtu bakal bisa kena diakalan dah hirup ket. Para mitra kaum dangu, mangkurip jeung Bion teu laliar deui caricing wae di imah bari ngadaguan puri. Gawena guntreng ngobrolkeun nu jadi anak atawa sok nyaritakeun pangalaman nu geus karandapan. Boh pangalaman batur, boh pangalaman mangkurip pribadi. Beuki lila kaayaan beuki burit. Panon poe geus ampir adek kana pucuk gunung. Cahaya teu pati panas manuk-manuk recet di sarada patemalan jeung tongeret nu kacida begerna. Dina kaayaan kitu kurutak ading datang manehna geus singkil rek init. Sabab manehna ge di imah teh termikir terus nu akhirna nekad. Rek nyusul deui ka tempat lalajoeun teh susugana nyinining kapanggih deui. Atuh barang jol ge mangkurip teh bungaheun nempo ading nu geus saged. Tah, geuning geus datang, Ding. Kumaha geus aya bejana ti aki antri, sugane geus sarumping ari wayah kieu mah. Mangkurip harita nanya. Siga nu teu sabar hayang geura nyaho ka aki antri darek ditanya ka nyahona. Mau teh can sumping aki antri teh mang. Ieu teh tepung sareng incuna, malah incuna ge nanyakeun ka kuring. Sigana mah teu can sarumping mang da apa RT ge can aya di bumina. Tadi teh istrina we naroskeun. Jawab ading bari tuluy diuk dina bang barung. Palenyun udud bangun nikmat, panon melong ka hiji tempat nu geus kungsi ka sorang ku manehna. Beuh. Kumaha atunya na kamarana nyabana aki antri teh. Ah, keun wae mang urang mah ulah gumantung teuing ka aki antri. Sagala rupa ge kudu boga pamadegan sorangan, urang jalankeun ku urang. Naon maksud Jang Ading teh? Mangkurip coloko. Imuhun perkara milari nyinining, sawios ulah gumantung teuing ka batur. Urang jalankeun tarekahan ku urang duaan. Naon-naon ribanamikeun tadi urang laksanakeun, urang nyusul nyinining teh mang. Cek ading ngabejakeun niatna. Nu tetep hayang tepung deui jeung nyinining. Oh, jadi kitu. Jadi geus buleud hate teh meureunya. Moal kapangaruhan ku caritaan Bah Jilun. Nah, syukur atuh ai kitu mah. Da mangge geus asak badami jeung mina rek init we kanu nanggap wayang teh. Muhun mang abdi ge kitulah. Tadi teh teu bisa sare najan tunu ge tetep we buncelik lantaran mikiran eta. Taina geus boga tujuan anu pasti. Yuk urang susul kuduaan. Ulah ngadaguan aki antri lah. Cek ading para mitra bari ngacungkeun leungeun ka luhur. Tananing hatena buleud rek init. Heueuh naam atuh tapi kudu ngadaguan heula sora gamelan teh. Biasana mah wanci sariak layung kadengena teh. Pasti ayeuna ge aya deui.
Ayeuna mah ngopi heula kadinya ngarah jag-jag. Kebeneran mina boga goreng cau nangka di tipungan gresok kadinya. Cek Mang Kurip bari nyodorkeun susuguh nu kakara disodorkeun ku Bioon malah panas kene. Mang nuhun Mang. Ading bari micen kuntung kop kana cai enteh leguk nginum meningalak-lek. Kop kana goreng cau tuluy di dahar. Tadi teh Bu RT nanya ka ujangnya rek naon cenah. Kahiji nanyakeun Pak RT nu taya mulang-mulang, kaduana tadi teh aya nu milari Pak RT cenah maksana bade laporan yen anu ngalahirkeun. Saha jang jeung iraha lahiranana cenah, Mang Kurip oloho. Pamajikan Mang Upin ngajuru peuting tadi, anakna awewe cenah. Patak kuatir Mang anakna loba pisan. Aya 7 sarta laleutik keneh di keur meujeuhna bila tungdulang. Ari ayeuna kalageus ngajuru deui, mangkaning pagawean Mang Upin ngukur kitu we kula-kuli koreh-koreh cok. Sok Mang ripuhkeun Mang hariwangkeun kana kahirupanana. Karunya gegedena Mamang. Ading bangun nya Mang karunyakeun. Sabab mau nukur diupatna teh salah sahiji jalma urang dinya nu kahirupan leutik atawa kulawarga loba. Ari kulawarga loba. Oh si eta. Nah kumaha atunya da loba teuing anak mah moal kaurus jang. Mana komo ari kahirupanana batan sakitu mah. Urang teh lain teu percaya kana welas asihna pangeran, tapi urang teh kudu boga harapan nu kaharti sarta saluyu jeung kaayaan. Dari syariatna mah kitu kumaha atuh. Ku saliwat ge kaharti kahirupan teh kitu ripuh. Jadi lah kitu we kaayaanana jang. Cek Mang Kurip sarua Mang bingungkeun. Dari maneh nama anakna tengan hiji atuh kaurus jeung katalingakeun pisan. Tapi Mang menurut kana amanat Pak RT mah moal burung rada hampang. Keun geus kaliwat mah geus lah, moal bisa dibalikan deui tapi nu bakal datang bisa dicegah, bisa direncanakeun pang-pangna mah. Cek Ading. Naon nu dicegah teh jang? Naon nu direncanakeun teh can ngarti Mang mah. Ari Mang. Nah, teu emut kana riungan di balai desa. Piraku teu kahartos basa Pak RT ngabewarakeun masalah kulawarga berencana. Kan harita teh diterangkeun kalayan eces, malah aya tidayeuh sagala. Nu maparin penerangan ngeunaan kulawarga berencana teh. Jadi nu bisa dicegah teh kalahiran anak nu tanpa wates. Nu ngaburina ya we ngadirih deul kitu teu kabilang. Tak kitu bisa dicegah ku jalan asup keluarga berencana. Lamun geus kitu moal haben we jiga nama ngalahirkeun sabab aya carana anu hade sarta teu matak dosa. Malah mah gede manfaatna. Da eta teh bisa dicegah, ari nu bisa direncanakeun teh nyaeta jumlah anak jeung kahirupanana Mang. Cukup 2 cenah kitu. Bisa diatur kalayan api. Moal sakarepna jiga nu loba anak bari jeung eueuh pakeun tak kitu Mang. Mang Kurip ngahulang. Manehna nginget-nginget basa keur kumpulan teh akhirna maneh inget nyeh seuri pok ngomong leuwih daria. Oh nya jang. Nah atuh teu buru-buru asup kabeh nya padahal moal matak rugi. Atuh lamun can ngarti tinggal nanyakeun ka patugasna da teu mayar ieu atuh. Cik atuh bejaan Kang Upin jang bere nasehat ku ujang. Atos tegepan ku Bu RT di pepelingan. Dipasihan penerangan sarta dibere tata cara nu gampang. Luyu jeung kaayaan manehna. Ngajawab kalayan pasti can ngajawab. Teuing acting teu Mang. Kudu daek kitu jang sabab nu ripuh mah urang-urang kene. Da loba anak ya ari teu kaurus semua aja bakal jadi maslahat. Moal manfaat malah bakal jadi masalah gede. Bantuan atuh ku urang beri nasehat secara lemah lembut. Bejakeun heula perkara padatna eusi nagara nu beuki lila teh beuki loba. Kudu bejakeun susana neangan pangupa jiwa jeung rupa-rupa deui. Pokona mah bere penerangan ngeunaan KB teh lain tugas pamarentah wae jang. Lain tugas pagawe bae jadi tanggung jawab sarerea. Sakur nu geus nyaho sarta ngarti wajib mere penerangan kanu can ngarti. Bisi ku Pak RT mah teu kahartieun kitu. Sugan we ku urang mangarti. Pek bere penerangan da ujang mah pinter ngomong. Ceuk Mang Kurip bari pepeta. Nyala mah hanya kalau waktu nak keburu beak nya Mang.